Ayo Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer kantun aya didinya. di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Mitra kaum dangu kumaha lancar paruasana mitra nuhun upami lancar manya mugia urang sing teras dugi katamat puasana hatur nuhun kanu parantos komentar maparin lai maanggang ngarekam teh ieu teh dina kaping 20 Februari tahun 2002 genep dinten Jumaah pukul 14.00 tabuh 2 pada Jumaah ngarekam dongeng ieu teh nya mitra. Urang jeung heula anu tos komentar pangpayuna tina dongeng Dukun Lepus karangan Bapak Ahmad Bakri nu dipedarkeun dina dinten Jumaah kaping 20 Februari 2002 genep. Aya Bapak Yayat Ruhyat tanya hatur nuhun manco haji saurna. Aya Neng Isma Malia hatur nuhun Neng Isma. Aya Teh Risma hatur nuhun Teh Risma. Aya Neng Lilis Suryaningsih Jawa Timur hatur nuhun. Sareng aya Kang Wawan Hermawan nya hadir prung ahson hatur nuhun. Mung sakitu anu muncul dinu komentar dina dinten Jumaah kaping 20 Februari tabuh 14 mah mitra tabuh 2 nya teh acan aya nu sanes na kumargi dongeng Dukun Lepus teh mimiti ditayangkeun ku manganggang. Hatur nuhun mitranya kasadayana palawargi anu parantos satia manco dongeng manggang. Pang-pangna mah ka Neng Haji Alika nya nuhun Neng Haji Alika anu parantos maparin kagegelan ka manganggang kanggo bekal puasa saurna nya hatur nuhun pisan katampi kalian kabingahan. Mudah-mudahan Neng Haji Alika sing dipaparin kesehatan, sing diseureurkeun rezekina, sing digentosan anu langkung ageng tinu dipasikeunna ka manganggang. Amin amin ya robbal alamin. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang badandungan bae dongengna. Prung dada kasari katampi pangbakti di sawasiwi pangbakti di sawasiwi. mitra kaum dangu nyi enen teh budak leutik awewe Neni ngaranna mah ngan sok di enen anakna Mang Admasan tukang parabot nusok jualan di pasar. Ari umurna harita mah kakarak nincak 10 tahun sakitulah kurang leuwihna. Dina hiji mangsa ucing nyi enen anakan 2 ngajuruna di kolong ranjang biici indungna. Ari sobat nyi enen anu panglayeutna teh katelahna Ujang budak lalaki ngaranna mah Ujang Solihin tapi disebutna Mas wae tina landihan Mas Budug. Ngaran asli nama lain Mas Budug Ujang Solihin anak lurah didinya ngan sok disebut Mas wae ku babaturanana teh da sok Budug teh harita mah. Umurna teh saluhureun 2 tahun teh nyi enen. Tisaprak ucing nyi enen anakan di kolong ranjang indungna. Mas Budug sok milu pulang anting ka imah nyi enen ngalongokan. Mas sayang ucing Cek nyi enen. Basa Mas Budug nganjang ka imahna. Apuguh bae atuh tembal Mas Budug haripet. mungkin dibere hiji kunennya Hiji sewang nya hiji sewang nen hiji emas hiji. tetap sini deui si nen ditangkep ku Mas Budug bawa ning ku atoh barebat mehna lumpat balik ka imahna dituturkeun ku nyi enen ti tukang.
Barang anjo gero si emas ngagaroan indungna. Aya naon? Cek indungna bari gura-giru keluar ti pawon. Oh, udang dibere ucing ku nen ma. Ucing sae, anakna keneh. Oh, anakan ucing nen teh. Anakan, sae teh. Bagernya mak. Nen mah bagernya. Ari ujang bager deui ka nen. Pansok dipang newakeun papatong. Aya keneh cau mak. Nyuhunkeun 2 keur nen hiji. Aya tuh bawa di dapur. Cek indungna barebet si emas lumpat telila balik deui terus nyamperkeun nyi nen sok cau dibikeun. Marabanana urang sapoe sewangnya mas. Cek nyi nen bari samutut ku cau. Mas budug nembalan ku unggek bring deui arindit bari pacekel-cekel leungeun. Di jalan hayo cenah emas kabogoh si nen kitu. Cek barudak nu geus garede nu karak baralik ti sakola. Atuh nu keur pacekel leungeun teh olohok teu ngarti da barudak bolon keneh. Beretek we balik deui ka imah bari angger leungeunna mah nyekel nyi nen nuturkeun lumpat ti tukang geunana. Oh, naon emak ari kabogoh teh? Cek si emas ka indungna. Naon gitu make nanyakeun kabogoh sagala. Walon indungna bari seuri. Eta cek barudak gede ujang kabogoh nen cenah. Ah, sobat ari kabogoh teh. Batur ulin. Oh, keun we nyamanya da muhun ieu nya da bager nen mah nyama. Heukeun we. Tembal indungna. Hayu nen, urang tingali ucingna. Cek si emas ngajakan balik deui ka imah nyi nen ngalongok anak ucing teh. Teka catur di jalanna barang nepi ka imah nyi nen budak 2 teh ngadon ngadarapong we di kolong ranjang biici. Indungna nyi nen bari galecok ngomongkeun anak ucing teh bawanding ku reueus. Ari biicihna maka beneran keur harita teh. Tayohna mah keur nyaitan baju nu dipoekeun di tukangeun imahna. Mitra geus seubeuh ngobrol mah si emas terus balik kusabab waktu geus nyadak kaburit. Mitra kaum dangu kocapkeun 2 poe ti harita. Bagian si emas nu maraban indung ucing teh. Indungna ucing nu hudang ngajuru teh jeung anakna samemeh miang ka imah nyi nen manehna ngurud gula kawung heula dina batok hareupeun hawu ditinyuh ku cihaneut. Geus rengse dius indit tapi teu poho notol curug ku curugna am diasaan amis-amisna tuluy ditanggeui dibawa ka imah nyi nen. Ngan teu kabeneranana teh barang nepi kanu dijugjug nyi enenna teu nyampak teuing ka mana. Kalacat mas budug unggah ka imahna da geus teu asa-asa teh. Ongkoh teu dikunci deui geus biasa ongkoh unggal poe larbek ka dinya. Ongkoh da barayana keneh cek indungna oge. Mas budug ati-ati pisan lempangna teh. Panonna ngawaskeun eusi batok parab ucing teh. Ngawaskeun eta we panonna teh ngawaskeun eusi batok parab ucing sieun bahe. Barang geus nepi ka hareup kamar biici, pelenge panto enggon disurungkeun ku sukuna lalaunan da leungeunna raridu ku bawaan. Sup we asup. Panon geus miheulaan ka dinya ka kolong ranjang teh da di dinya biasa ucing teh. Arek naon ka dieu? Gebeg mas budug ngagebeg rika cengkat tuluy olohok. Basa nen jobi ici nu teh lian iwal ti indungna nyi enen keur digalentoran ku Mang Oha lain ku salakina
tapi ku tatanggana. Kadi itu jingkir sia dusun budak teh ih. Cek biji bari memener sampingna. Tapi anggar masih di lalahun keneh di lalahunan Mang Oha. Mas rek maraban ucing. Cek Mas Budug bari jongjon netep kamaranehanana. Asa rada aneh nejokolot di lalahun teh. Da si Jojo oge nu umurna sahandapeun manehna sok diparoyokan ku babaturanana. Si Manja cenah mun parang kapanggih keur di lalahun ku indungna teh. Ogo pisan ongkoh si Jojo mah. Kedeui wae maraban ucing mah. Cek Mang Oha rada tegeug. Da manehna keur geuring ayeuna mah. Manehna keur geuring kewe maraban ucing mah. Jika itu. Oh paingan atuh. Paingan kumaha Mas? Cek indung nyenen. Da pira aku nu cager make hayang dilalahun kawas budak sagala. Cek Mas Budug bari ngaleos ka dapur. Abong budak can ngarti teh ya. Ngadenge kitu becih ngajengkat dina lahunan Mang Oha. Tapi rikat ku Mang Oha ditangkep. Sabada apal yen Mas Budug geus kaluar mah baragadal bajuna dilaanan. Atuh papukat duana teh sapatemon di kamar eta. Mitra kaum dangu cag urang tunda lalakon biici nuker kausap setan biici kausap setan disensor we lah palebah dinya nama urang kocapkeun si Mas Ujang Solihin teh Mas Budug barang nepi ka dapur sok batok si gula ditunda di pipir hawu. Tuluy bijil keluar imah lewat panto tukang. Basa nepi ka handapeun tangkal waru kadenge aya nu recok di buruan imah si Iti. Tuluy ku Mas Budug teh disampeurkeun. Horeng babaturanana aya 5 genepna. Keur aranjang-anjangan iimahan. Sinen oge aya di dinya. Tuh Mas datang rek nganjangnya Mas. Cek si Emod. Nya punten bade nganjang. Cek si Mas bari dodongkoan. Mangga calik. Cek nyenen bari ngamparkeun daun cau. Geus diparaban ucingna Mas. Acan da maknen gering. Nya maknen maremen gering. Cenah bari sok-sok ngawadahan kukuehan dina batok. Sok deui dihareupeun Mas Budug ditunda. Ari kukuehan teh tinu kembang mitra. Kembang dang daunan nu kada ditu biasa kaulinan budak lamun keur aranjang-anjangan. Mangga tah tuang kuehna. Cenah nawaran kukuehan dina batok dilila celengkeung si Emod ngomong. Ma uing yang sok gering, sirahna dibeungkeut, lamakna di bawangan, bawang beureum. Anggot ma uing mah bareto ngajuru. Cek si Iti. Ngajuru mah lain gering, data nyeri. Nyeri hoya, da sok aduh-aduhan. Tapi tara dibeungkeut, tara di bawangan. Da maknen mah teu dibeungkeut teuing. Cek si Mas milu mairan. Tapi dilahun wae ku Mang Oha. Anggot bareto mah dipangku ku Mang Suma, tuluy dijampe. Cek si Nen. Geuning teu ku bapak Nen. Pan eueuh bapana keur dagang di pasar. Kumaha dijampeanana teh Nen? Teuing, da harewosan teu kadenge. Bohong Nen mah. Cek si Mod teu percayaeun. Ih, nya kieu geura. Cenah, kituna teh bade ngarangkul beheung Mas Budug. Tuluy bibirna kuas-kuas deukeut pisan kana pipina. Antal malah. Atuh barakatak babaturanana saleuseurian. Si Mas ge sarua miru nyeleukeuteuh.
tuang kuehna. Cek nyenen bari ngasongkeun ku koehan dina batok teh. Mangga da geus wareg, tembal Mas Budug bari pok amitan. Punten atuh. Are ka mana? Rek ngalap papatong keur para cangkulileung. Uing melo cek si Emod. Hayu. Uing milu cenah mitra cek barudak awewe nu sejenna. Antong awewe mah papatongna sok gariras, cek Mas Budug bari leos duaan indit. Mitra kaum dangu, lebah pasar maranehna kaburu kabeng bat ku barudak nu keur maraen papanggalan teu jauh ti warung Mang Admasan bapana nyinen teh. Rek kamarahanna barudak, cek Mang Admasan nunggal poena sok jualan di pasar. Arek nenjo nu papanggalan, tembal Mas Budug. Kade bisa kabinti, cara si Unang kamari geura. Moal. Cek Mas Budug terus ngaleos bari ngomong. Ai Mamang, naon Mas? Tanya Mang Admasan bari merong. Mana nen gering? Hah? Baru gering? Nya, gering naon? Duka da cek Mang Oha. Nah, cek Mang Oha. Pan Mang Oha nu ngalahuna oge. Mitra kaum dangu ngadenge kitu Mang Admasan ngajanghok. Bangun anu rewasen pisan. Saha nu teu rewas atuh ngadenge bojo gering? Beuh cilaka. Menaik kitu ge ripuh nepi ka dina lahun sagala pamajikan teh. Cenah bari gajelang weh luncat tina dasar. Berbet lumpat. Teu nolih ka barudak nu duaan, malah daganganna oge ditunda dilurkeun kitu bae. Mitra kaum dangu kocapkeun Mas Budug jeung si Emod tuluy nyamperkeun babaturanana nu keur ngaradu panggal. Lat we poho kana ngalak papatong mah geus beurang kakarak balik barang nepi ka palabah imah nyenen manehna ngarandeg kaget kusabab nenjo jelema mani ngagimbung malah aya lurah sagala. Ripuh meureun indung si enen teh nya, cekna jero hatena bari lengahulang semor ge kitu deui sarua ngajangjan. Talila jol nyenen nyamperkeun ka maranehanana bari hari weus-weus. Manen gering. Tuda nya cek Mas ge tadi gering. Mas ngabohong teu Mod? Cek Mas Budug ka si Mod. Henteu, tembal si Emod. Sirahna dibengket ku lamak. Cek nyenen neruskeun caritana. Di bawangan teu? Tanya si Emod. Teuing atuh, nen mah teu nyaho. Irungna getihan da. Yuk gara urang ilikan. Cenah bari lempang ngajakan. Mas Budug nuturkeun jeung si Emod. Rek kamarana eta barudak ulah kadari rek kamarana. Cek lurah nu teh lian iwal ti bapana Mas Budug norojol ti tepas. Horeng bapa oge aya di dieu. Cek Mas Budug. Rek naon ujang ka dieu? Tanya bapana deui. Ujang rek ningali emak nen. Ulah jadi ka ditu arulin. Karunya bapak irungna getihan. Cek Mas Budug. Ngadege anakna ngomong kitu bapana molotot. Kakarak harita nenjo bapana kitu pas semona teh. Si Mas kot kareuwas, leos we indit, hemeng hayang ngalongok make teu meunang. Nah ari waktu indung si Sabri gering mah, kapanan manehna milu ngalongok jeung indungna, maka ngirim dahareun sagala. Tuluy mondok malah. Ari ayeuna deukeut oge meuniku diulah-ulah. Mitra kaum dangu singket ieu carita. Poe isukna pabeberang leos deui si Mas atawa si Ujang indit mah bari nanggeui batok cigula rek nganteran ucing teh ka imah nyenen. Karunya ti kamari ti dibere nginum. Oro kaya
barang nepi kanu dijugjug mehna kajidahan jeluna kusabab nyampak imah nyenen mereundeut pantona jandelana nya kitu deui atuh daek teu daek Mas Budug balik deui ka imahna. "Ma, kamarana si Enen teh, Ma?" tanya Mas Budug ka indungna barang nepi ka imah. Eueuh, ka mana, Ma?" dibawa ku mana? Tembal indungna. "Ka mana?" Ka Banjar ngadenge mah. "Ari ucingna kumaha?" Teuing atuh dibawa sugan teh nyaho mama. "Iraha Enen teh ka dieuna deui." Si Mas handeul lain di kieuna. Nah ada moal ka dieu deui. "Moal?" Nya moal? "Nah moal ka dieu deui, Ma." Pan pindah jeung mana? "Geuning si jagona aya keneh, tadi keur macokan di buruan, katingali ku Ujang oge." Ih, pan bapana mah teu milu pindah. "Geuning teu milu." Ih, ari budak meuni teh lete pisan. Pan bapana masuk dagang di pasar. Cek indungna. Teu kaharti ku Mas Budug mah. Asa pabeulit. Ngahulang we mikirannya Enen. Ku teu sangka ti tadina nyaho geus eueuh. Jika itu geura ulin. Cek indungna. "Ah moal dan Nena gitu aya." Tembal si Mas bari ngadeuketan hawu. Wur cigula dibanjurkeun kana seuneu jorojos we. Sok batokna geprek dipek-prek ku jojodog. Duka kumaha da asa kareuheul. Hayang ngamuk mun hade mah. Nejok kitu teh indungna cicing we teh open teu sing. Mitra kaum dangu. Ti harita Mas Budug atawa si Mas atawa si Ujang Solihin teu kungsi papanggih deui jeung Nyenen. Mitra kaum dangu poe ka poe geus kaliwatan. Teu karasa nyerelekna waktu kalayan urang teu sadar. Dina nyerelekna waktu teh jatah umur ngurangan sanajan umur nambahan. Beak minggu kurunyung bulan. Beak bulan kurunyung tahun. Tahun baganti tahun. Kocapkeun 20 tahun kahareupna. Di kota Bandung jerut aya nu turun tina beca di hareupeun stasiun lalaki umuran 30 tahunan. Urang sebut we ngaran landihanana nyaeta Mas. Tina Mas Budug da baheula keur budak sanajan Mas Budug teh anak jelema aya tapi Budug we awakna teh amis daging teh katelahna. Paling babarikeun ku kami tetep kuman jeung bakteri oge sajabana. Katambah sok ngupuk wae deui ulina teh biasa lamun arulin di buruan ucing-ucingan engklek jeung sajabana. Tara ieu mamake sendal deui. Komo lamun parang ulin main bal mah atawa anjang-anjangan. Main bal mah komo ka tengah lapang nu aya di tungtung lembur atuh balik teh meuni ledug ku kebul atawa mun keur usum hujan bobolokot ku leutak. Tah meureun ku sabab kulitna teu pati tahan ku nu kararitu antukna mending pisan Budug teh. Nu matak ti harita sok dilandih Mas Budug teh. Mitra sajrutna Mas Budug turun tina beca. Henteu Budug deui ayeuna mah da geus kolot, geus umur 30 tahun malah geus boga anak pamajikan segala di Bandung. Di hareupeun stasiun Bandung raong nu naranya ka manehna kawas nu heueuh we arakuan. Tapi taya seorang oge nu ditembalan da nyaho calo lain layaneun. Sorog manehna kana loket karcis kareta api. Song ngasongkeun duit
bari ngomong ditompokeun reka anu lol karcis teu harese sorangan ge bisa teu kudu make calo ieu dibaca dina karcis kareta api tulisanana CW342 gidig deui meh na ngajeng-jeng koper jeung bongsang oleh-oleh arek balik ka lembur sup ka peron ngajug-jug direksi gerbong kalacat unggah laaloho di jero gerbong mapai nomor gue ka nomor cewek 342 teh tah iya yo cenah cek dina hatena sok-sok babawaan ditunda dina paparan gek diuk ngadayagdag ngereureuhkeun ka capek hate urut tadi salempang sieun teu kabawa atawa teu kabagian tempat diuk dina kareta aduh ngareunah ieu mah kareta teh cek dina hatena deui ngareunah jeung laluasa tuh cara kareta Banjar Cijulang kalotor kawas dijadian aing mah jabahurin batu tumpuk deui ari hujan sakapeung mah kudu dipayung sagala jasok sawer di luar moal sugan dina kareta ieu mah da mahal mayarna oge anggot cenah di luar negeri mah arendah raresik arempuk dina kareta teh boro-boro balaku runtah sakarok oge aya tempatna cek si Mas bari galecok dina jero hatena tapi ketah da dina kareta diurang oge nya mitra dina zaman harita oge geus aya wadah sekar jeung wadah runtah mah ngan cenah lus leungit pada maraokan duka ku panumpang duka sok resep kuno sok ceceremed duka dilumayankeun ku para padamelna anu ngagegeh kareta wallahu alam kitu bejana baheula pokona mah kasapu ku panyawat panjang leungeun weh cacakan mun unggal nu maling ditek-tek mah leungeun meureun di urang teh moal aya nu darekeun ceceremednya mitra jika di Mekah nya mitra bejana di Mekah nu aya aturan kitu teh nya nu maling laju dihukum ditek-tek leungeun nu matak tara aya nu maling cenah di ditu mah tapi boa ketah tara aya nu maling sote pedah leungeun awe meureun geus baruntung kabeh balas tek-tekan kilang kitu duka teuing dah can ka Mekah Mas Budug mah harita mah can boga keur waragadna teh mitra kaum dangu keur anteng manehna ngalamun bari nempo tina jandela kagebah kuno pupuntenan ari direret awewe nuyun budak di kabaya di samping tapi teu digelung da buukna tukung sabrehan oge geulis manis kitu ceuk hate si Mas oge jol kadinya we panonna teh nya kanu beungeutna da sarerea ge ari tepung jeung batur teh sok neuleubeungeutna heula tara ngilikan tonggongna bujurna sugan katambah deui ku make up mitra perhiasanana mani reuncem ari nu dituyuna budak lalaki kira-kira umur 7 tahunan bapakeanan sing sarua alus awakna bersih panonna sipit jiga Cina Punten bapak cenah cek eta awewe kasih Mas karcis bapak nomor sabaraha 42 tembal Mas Budug abdi nomor 41 cenah bari nembongkeun karcisna ayo mangga tembal Mas Budug bari ngeser punten wae da tadi nama kosong keneh mitra kaum dangu geus bebenah gek si awewe teh diuk ngarendeng jeung Mas Budug basa keur balangah pirajeunun direret mun itu rek ngareret gewat si Mas ngalius kitu jeung kitu we kawas nu ucing-ucingan panon teh kitu teh lain naon piraku we teu tulaten ka batur sabangku meureun eta oge
Jam 2 kurang 10 kareta teh indit. Beki tarik. Si Mas ngareret ka manehna. Itu kebenaran ngareret deui. Atus rok patepung tetep. Gelenyu itu imut. Si Mas ngelemes era luk tungkul. Tidinya mah ngeluk we menang sajongjongan. Tapi najor hatena mah nganaha-naha. Meni kuasa tuna make eleh ku awewe. Ingat kadinya pok si Mas muka obrolan. Bade angkat ke mana? Cenah ngawani-wanikeun maneh. Bade ka Banjar. Tembal si awewe bari belenyeh deui. Berehan. Cek dina jero hatena. Kebenaran satujuan nalakon jauh lumayan. Bisa diuk parerendeng. Cenah asa atoh meureun diuk jeung awewe teh. Sasat sirikna teu padu ping-ping teh lain bebenjon. Nu matak asa kabina-bina mun teu ngobrol-ngobrol acan mah. Dusun meledug meureun pingaraneunana teh. Teu nyaho di sopan santun. Tina obrolan teh mimitina mah rerendahan tapi beuki lila beuki lancar. Tungtung mah uplek ngawangkong. Teu we, teu katitenan kariweuhan dina kareta mah. Malah nepi ka wiwirangan sagala. Nepi ka wiwirangan. Basa kareret ku juru panon si Mas, aya leungeun anu ngasong, geuwat meh ngodok saku milih duit ringgitan sok dibikeun. Nanaonan ieu? Cek nu ngasongkeun leungeun bari kerung bari direret. Horeng kondektur. Oh, punten Pak. Cek Mas Budug bari ngomong najor hatena. Aduh, sugan teh musafir. Cenah bari terus ngasongkeun karcis. Mitra kaum dangu teuing sabaraha jongjongan duanana aruplek ngobrol deui. Basa si Mas caritakeun bali geusan ngajadi lembur tempat dilahirkeunana. Jenghok si awewe teh ngajenghok. Bari pok ketumanya. Kutan bapak teh kawit di ditu. Sumun. Palih mana bumi? Oh, kaliren pasar. Oh, uning atuh ka juragan lurah. Lurah mana da lurah teh gentos-gentos. Eta nu bumina katoto ku paimbaran. Oh, panpun bapak eta teh. Geuningan ibu uninga. Oh, eta teh tuang ramah atuh bapak teh. Keke. Mas teh kitu ieu teh. Cenah cek si awewe bari neuteup neges-neges beungeut si Mas. Gep leungeunanya kalakana tuur. Si Akeu milu tangga neuli indungna kitu peta teh. Mitra sebut we si Akeu lah. Disebut si Akeu teh pedah sipit we panona da pira kusugan ari lain Cina mah. Muhun. Cek Mas Budug bari ngelemes. Kagagas ku ngaran baheula keur budak. Neulah Mas Budug pedah sok budug bae ari babaturanna nyebut teh anggeus ku Mas bae. Si awewe teh terus neuteup banguncan seubeuh. Dupi ibu saha teh atuh? Geuning make uning ka pun bapak. Ih, panabdi teh batur amang emas keur leutik. Oh, Batur amang emas keur leutik rorompok teh nu ngarendeng sareng bumi emas geuning. hor. Nya kitu. Ari tuang ramah saha teh? Cek Mas Budug asa-asa. Admasan. Oh, saha? Admasan. Tukang dagang parabot teh? Sumuhun. Ieu teh nen kitu. Mitra kaum dangu ayeuna mah Mas Budug nu anteng neuteup teh. Sumuhun Mas. Mas Budug unggut-unggutan. Hemang ku teu sangka baris tepung jeung sobat madok baheula. Sobat keur leutik jeung alus mesatna budak teh. Teu sangka mani teu katugu setik-ketik acan tadi nama. Tuh tos saya puluhan tahun. Sareng pangling pangintennya. Cek si Nen, nyinen geuningan awewe teh mitra bari nyekikik seuri leungeunna ngusap sirahna sababaraha kali. Aduh, lah isin abdi tadi gelung.
cenah ngadenge kitu si Mas anteng we keur unggek-unggekan keneh kusabab pikiranana keur ngabelesat balik deui ka baheula waktu keur leutik sakacipta deui Mang Admasan teh kacida bageurna ka dirina teh inget keneh atohna dipanggieunkeun kalebet basa rek pesta raja ari tas balanja ti Cirebon sok kabagian oleh-olehna deui roti tea kembang gula tea naon ku hanteu kadaharan ti kota nepi ka Mas Budug nanya ka almarhum indungna nu tos maot ayeuna mah ari Mang Admasan teh cenah baraya keneh atawa lain mah puguh we cenah cek indungna teh masih baraya keneh dijawab kitu Mas Budug tumanya deui nah geuning sok nyebut juragan cenah ka bapa dijawab ku indungna ujang cenah eta mah saking ku adab we meureun kitu soteh kitu cek indungna da harita mah bapana teh masih ngajabat salaku lurah mitra kaum dangu ras deui Mas Budug ka bojona Mang Admasan indungna nyi enen teh bici gerecekna gelisna nurun ka anakna nu ayeuna diuk ngarendeng jeung dirina dina kareta api disainget atuh lain bobohongan dalit pisan jeung manehna teh nyi enen teh mandi hujanan bareng sataranjang dadagangan anjang-anjangan engkle congklak ucing-ucingan ngabungbang di buruan sindekna tara pisah we malah teu poho basa manggihan indungna nyi enen keur dilahun ku Mang Oha oge nalika maehna rek maraban ucing nyi enen nu anakan teh mitra kaum dangu kareta ngadudud deureun-eureun gelik-gelik soda kalakson hatong na ngagelik panumpang nu sejen aya nu maca koran atawa maca buku atawa komik naon ku hanteu aya nu ngarobrol pada baturna malah nu sarewe oge aya beungeutna dituruban ku saputangan ari bacaan komik dina zaman bari harita teh anu keur rame teh nyaeta komik si Petruk teh mitra si Petruk Gareng budakna nyinen ge nyanyakal komik eta bari dibaca Oh di mana ayeuna calik cek si Mas nyinen nembalan bari neuteup kana leungeunna Di Banjar ulah kitu sasawuranana abdi isin sapertos kapungkur we Oh ari mak lang nyinen teh ngahulang heula memeh nembalan teh mama di Jakarta kasaha carogeanana henteu teu kasasaha kapungkur katos ketang kadosa laki 3 kali Oh 3 kali sumun ti harita teu purunan deui naon damalna ditanya kitu nyinen teh nembal anggur ngabalieur beungeutna beureum hulang weh mehna teh ngahulang ari bapa aya keneh aya wartosna mah wartosna nah wartosna datara tepang tos lami oge tara ngalongoknya tara cek nyinen bari terus ngeluk bangun kacida sedihna Oh nah tara ngolongok rahuh weh nyinen teh ngarahuh bari ngusapan sirah anakna nu keur maca komik Petruk nu siga si Akeo teh geus lila kakadak nyarita kitu ge bangun kacida beratna peda abdi kawin ka bapak budak pun bapak teu doaeun Oh kasaha kitu carogean teh ka bah aloy kasaha kabah aloy Mas Budug unggut-unggutan cek pikirna paingan Mang Admasan teu doaeun da anak siga si Akeo nyawai geuning Akeo
Mitra kaum dangu si Mas ngahalas nanjonyinen teh. Kaciri dina tetep kosong na bangunna langsa sasat pegat jeung bapa anu ngayuga. Teu sangka si Nen. Teu sangka si Nen baheula ku budak kungsi aya mingguna kuring nguyung ditinggalkeun ku manehna. Padahal harita mah can boga pikiran naon-naon ukur ti belat ku dalitna. Kari-kari ayeuna kitu mesatna. Cek jero hate si Mas bari pok kedaling lisan. No kuat ayeuna teh nya. Saha? Mun Nen sareng caroge. Anten tenoko. Da kapungkur ge nuju aya keneh teu kantos noko. Dagang kitu we cuta catut tapi da ayeuna mah tos teu aya. Ari kitu teh aya ka mana? Tos maot. Innalillahi geus lami. 7 sasi panten. Ayeuna ka saha atuh? Tanya Mas Budug rada era sanya namanya kitu teh. Siga pisan nu hayang nyidikeun randa-randana. Pedah we kasobat dalit da kanu sajen mah moal ting wani kitu. Henteu kasasaha. Cek Nen bari ngageserkeun ping-pingna meusan. Menang sajongjongan mah Mas Budug teh teu barang tanya deui. Pikiranana pulang anting ka baheula ka Nyi Enen nu bareto jeung ka Nyi Enen nu ayeuna nu nyampak di gigireunana. Ari Mas kumaha dupi Bapak sareng Mad daramang? Cek Nyi Enen. Oh alhamdulillah, Bapak mah aya keneh ari mah tos pupus. Oh innalillahi. Cenah giliran mayana ayeuna nu tatanya. Nyi Enen nanyakeun kolotna dulurna ditanya kitu sakedapan mah Mas Budug teh nembalan. Jadi timbul deui kawas teh. Tapi teu buru ngawalon babakuna lebah nyaritakeun nu pikaresepeun. Atuh ngawangkong teh jadi galecok deui, jadi lancar deui. Mitra kaum dangu wanci magrib kareta asup ka stasiun Tasik. Berusut panumpang nu tarurun mah turun. Lebah gerbong eta mah kari Mas Budug we jeung Nyi Enen katilu siakew anakna teh. Dius deui kareta teh ngadius. Bade teras wengi ieu Mas kalembur? Tanya Nyi Enen. Oh duka datara aya mobil ka ditu wanci kieu mah. Bade di mana engke kulem? Oh ngambujeng ka Cisaga we boa. Sarakah teuing make ka Cisaga. Gitu. Di ditu we kulem dirompok. Oh duka tuh. Munya di ditu we nya urang ngobrol. Mitra kaum dangu. Duka mun pedah rada poek mah. Pikeun Mas Budug mah dina nyarita kitu teh Nyi Enen kadeleuna panona siga nu ngeletan. Duka ambon sorangan pedah nyaho itu rangda. Tapi anehna eta hatena make pipilueun ratu. Dar deui Nyi Enen ngobrol nepi karesepeun, nepi ka teu karasa kesel, inget-inget geus nepi ka stasiun Banjar. Singkat carita basa kaluar ti peron pada ngabarageakeun ku tukang beca. Mangga Mas, urang kana beca. Cek Nyi Enen. Asup tiluan Mang. Cenah nanya ka tukang beca. Lebat atuh Bu, dilahun we si ujangna. Tembal tukang beca. Oh sawios. Bade ngabujang ka Cisaga wae. Mas mah. Inaha. Hayu di ditu we kulemna pan sona urang ngobrol. Cek Nyi Enen bangun hanjelu bari anteng neuteup kana beungeut. Bibirna ambucuy ku imut. Pikeun Mas Budug mah mani asa ting sariak. Da hatena mah puguh ge. Ngeukehan ngajak milu. Sono ongkoh deui. Ngareunah ongkoh meureun da piraku teu dipupujuhkeun mah. Oh mun lah keun we lah sanes. Oh sanes waktos di we lah. Cek si Mas bari maksakeun indit. Najan asa berat oge ninggalkeun manehna teh. Teu dilieuk deui. Sieun kabengbat.
puguh air resep mah moal boa ngan kainggis teh sieun maehna gering cara bareto indungna teh biici pek kudu dilahun tuluy we kadu tuluyan terus di RT-keun digarebeg kudu jadi bapak teresi akeo mangkaning kewari mah geus balatak anak mas buduk di imahna oge lain teh sanggup maraban jeung lain sieun ku pamajikanana di Bandung tapi teh sanggup soteh pedah beda kocoranana beda matana dilait-lait oge moal dalit cara nu saadonan nu matak saraka-saraka ge ka ditu we mas buduk teh muluna kaji saga kapilanceukna nu jadi naib di dinya. Aduh nen jadi rangda ngora kene keun we lah rek kalancek we heula mun meuting di imahna mah kuriak digarebeg warga di RT-keun diriungkeun dikawinkeun jeung tangtuna ge pasti era ari kudu kawin ku cara kitu mah teuing jaga ning geto mah buah-buah kasampeur deui cenah bari terus naik ojek ka Cisaga rek ngajugjug imah lanceuk misana teh nu kapeto jadi naib di dinya. Palawargi kaum dangu dugi kadinya dongeng ditamatkeun. Mang Anggang ngucapkeun hatur nuhun kanu pangrojongna khususna ka subscriber dongeng Sunda Mang Anggang oge ka sadayana anu tos setia manco. Mudah-mudahan sadayana sararehat nya mitranya. Hatur nuhun komentar like oge tos manco dongengna mugia kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasikeun ka Mang Anggang. Hate mah lir kila-kila simpena wiati mes-mes muyung tungtung layung mes-mes melangku kahariwang pilih genti ngagali wanci silih bintih nitih kapeurih nu ayeuna pisan Mang Anggang nyungkeun dihapunten bilih bendu kacipta suanten simkuring parantos kumawantun linggih kanu tebih nyelanganjang kanu Anggang ngaja medar carita sungkem nampangkeun diri nyurumaos pikakeheulun salambak tos kasadayana anu parantos manco dongengna dugi karengesena rumaos sim kuring tos tega basa nada dihapunten bilih aya nu kasebat tempat sareng nami anu sami dayeum mah ngan saukur dongeng daya patula patalina sareng nu sanes-sanesna sakapeung hate teh sok kiruh ku kalepatan ari badan sakapeung sok ripuh ku kaayaan ngalayah ngabedah sasat ku waktu silih tindih ngagerih garing kasedih nyanggakeun kawih kaasih sanajan teu nikreuh patepung jonghok sanajan teu nikreuh ngagandong landong mung bingah mah kantenan parantos gumulung najan tetepung simkuring reueus ngadeheus ungkara asih maugi carita medarkeun dongeng Sunda lungan saking mampuhna juru dongeng Sunda anu tebih tina perceka jauh tina punjul ngan ukur ngiring ngamumule iji kibung dina ngalestarikeun seni sareng budaya Sunda pang-pangna mah tina bahasana bahasa Sunda bahasa titipan karuhun urang sadayana mangga mitra mengpeung geget sangkanineung kahatur pidua kasadayana mugia bagja tur waluya sakantenan dina dongeng anu pamustungan ieu Mang Anggang nada amit mungkur amit mundur susuganan mungkin dina mangsa anu kapayun urang tiasa patepang deui dina pagelaran dongeng Sunda anu anyar kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios. Pokoknya mah ulah hilap
like, subscribe, and comment. Laras bisa.